Hey, assalamualaikum. Kembali lagi sareng sim kuring Dani Bacok. Cat. Nah, aing ini mah boga ciri khas Dani Bacok. Cat. Nah, gitu. Abdi nuju di studio Doclang tadi entos ngadamel kontennya video dua bintang tamu. Ya. Alhamdulillah kadongkapan tamu nu ti Purwakarta, terus nu pertamana obrolan sareng obrolan tiluan weh. Nu kaduana ti Bandung, gubernur. Gubernur Ridwan Ridwan Karamel. Karamel. Leset tuh eta mah nya. Nah, di sesi ayeuna Dina sesi ayeuna. Sim kuring ngan ukur duaan. Mbak tuh ieu ka video ge. Nu teh sakieu tah. Tuh foto maneh hungkul nu ka bawah teh. Anu bae. Di ditu tuh tendena eta kamera eta. Goblok karunya itu nu ujung. Guys. Halo guys. Abi can mandi guys. Ti hudang sare. Konten ayeuna mah nyata konten gigitaran we nya. Gitaran. Gitaran siap? Siap. Geus apal anu lirik kamari diapalkeun? Tos. Tos pegulu. Oke, siapnya. Nya. Abdi intro heula berarti, Pan. Intro heula. Ente ulah ka asup. Moal. Nya. Nya. Nu bisa mah ente pembukaan heula tuh ka pamiarsa sadayana sahabat-sabat Doclang. Mun pas rek asup. Gitu. Nah, oke kurang bejaan nya. Bejaan. Bejaan. Ya. Ya. Sobat-sobat Doclang sadayana, ayeuna abdi ngadamel video bade sisindiran. Video sisindiran. Sisindiran. Tah, ieu sareng Sohib abdi nya sisindiran. Ieu tah Sohib abdi. Ieu nya abdi Dani Ukar Bacok ieu tah Abi Ultraman biru. Ultraman nya. Tah kitu. Ya, kitu. Nah, tong hilap di subrek, Entong. Di like, Entong. Nah gitu. Di komen, Entong. Entong. Pokona entong we. Entong. Kajoana anu pasti mah. Entong. Share we. Entong. Oh, entong ya guys. Lonceng. Lonceng we lah pokona pasti namanya. Pisan we. Si kadal anjing ieu mah siluman. Siluman. Hah, dimulai wae enak. Ya. Oke, siap. Siap. Intro heula nya. Intro. Ulah waka asup nyanyi. Kan ieu mah nyanyi duluna sisindiran. Ya. Berarti moal copyright meureun nya. Nya. Moal? Moal. Ya. Saya tanggung jawab ke saya kayak masih Google lah. Oh, siap. Google apa YouTube? Kasih YouTube nah. Oh, eta YouTube. Tetanggaan sih YouTube, Oh. YouTube teh. Salembur. Omat lah ka asup, urang Tah omat geus maot kamari diumum. Karek karek kamari umum. Innalillahi wa inna goblok anjing. Ampura teu nyaho da. Pas urang main jreng gitu ulah waka asup ente. Moal. Urang Si eta si omat kan Heeh, sekelas lain. Heeh, urang nyaho. Maot. Nya ingat Heeh. ulah waka asup liriknya lagu. Moal. Urang intro heula. Tah jadi dimitian ku intro. Heeh. Kayak kodean. Ya, Urang balik. gitu ya. Anjing geus ya goblok. Balik anjing parah. Urang gigitaran yang namanya. Nya. Judulnya nya. Nya. Ingat, Ingat. karek ge jreng ulah waka asup Intro ka keneh. Intro keneh. Siap. Pokona mun cek urang Nya. buka panto. Anu banget. Waalaikumsalam. Gitu. Siap. Nya, Eta kodena nya. eta kodena. Siap. Entong waka iha, kan cek urang ulah waka intro. Eta ge intro iha teh. Oh, intro. Berarti balikan deui. Oke, hampura gas. Lamun geus asup mah ihat. Nah, iha. Lain ihat, ihat mah baturan sama lagi. Waalaikumsalam. Asup anjing. Iya geus di jero. Kan aing kode begitu, mulai nyanyi. Cenah tadi waalaikumsalam. Apaan aing heureuy ya Oh. goblok. Sarah anjing parah. Biar cenah jeung sia mentok. Kan kode anjing. Oh. Lain muka panto assalamualaikum lain panto. Nanti tamu ken. Parah anjing. Parah memang. Bagian intro. Anjing sorangan we ah urang di dieu video Video urang mah. ke orang ge bae duaan. Ah, anjing hese jeung gelo sarap mah. Gelo bating ka manehna. Mulai. Mulai. So, Intro heula atuh. Kan Ngeunah geus tadi. Nya balikan deui. Ulangi deui. Eta kela kuncina naon bejaan batur bisi hayang nyentuhan. Ieu kuncina di A nya buat para sahabat sobat Doclang. Sobat Dani Bacok oge. Ya mulaina di berarti itu lagu versi country apa blues? Versi Bandung. Versi pertama. Oh, versi. Aduh, tidak ada aku. Tidak ada aku. Boboto. Boboto. Iya kuncina di A, Di A. Terus di A terus ka D. Nah, kayak ku ieu ku saya ieu kunci rek dipatenkeun mah teu kopi ku batur. Nya di D ka E. Balik deui ka D. KD Ka D we. Tamplok. Tamplok. Iya. Langsung ka A deui. Siap. Siap? Siap. Lamun dayang dahar roga Kudu daek nyamunana. Lamun hayang asup sorga kudu getolnya solatna. Asik. Kalau rek ngelak tomat di baturan teh ku sobat. Obat nu mujarab iwal tinggal jalanan sholat. Iya. Ngalah tutut di talaga. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sun.